Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Sampurasun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Lalampahan tilu jawara nu papisah ti waktu leutik. Sanggeus gede tur dewasa, maranehna ngajanggelek jadi tilu jawara anu masing-masing boga kasakten anu taya tandingna. Masing-masing lumampah dinanggone ngebasmi kajahatan. Aduh haripan jeung kepala rampok jeung rombongan begal anu bengis jeung sadis. Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Hiji dongeng carita silat karya Yayat Ruhiat di pedarku Kang Gilang di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Oge di radio Kamemet Kasugri pamirsa sadaya. Tong hilap subscribe, like, bagikeun jeung diantos komentarna di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang pedar carios dongeng silat karya Yayat Ruhiat dina judul Tepungna tilu jawara. Tepungna tilu jawara. Saat ditinggalkan anakku Jaka Ibrahim loba meyakin waktu nak pikin ngaping Gilang kasugri pamirsa. Hampir unggal usik maneh nengalatih Gilang atuh budak teh beki tambah luhung elmuna. Dalah sekali-kali Ibrahim ngajak budak nak keluar. Nambahan pengalaman cenah bari hayang apal pengawuruh budak geus nepi ka mana. Dina hiji poe Ibrahim rek maluruh anu jadi guruna. Gilang aha jadi ajak atuh budak teh manisa geji gerah kawas anu rek dibawa pelesir kadayu. Pamajikanana oge diungsikeun heula ka di Abah Sura. Lalampahan nyuk curug gunung mapai leuweung harita Ibrahim jeung budakna apruk-aprukan. Di hiji leuweung anu masih gerot waktu Ibrahim keur nyarandekeun awakna dina hiji tangkal kai anu gede. Luhureun sirah Ibrahim hulu oray sanca manuk calawak rek ngahakan. Oray anu sagede catang kalapa teh ngagantung dina tangkal. Gilang anu aya hareupeun bapana ningali bapana keur aya dina bahaya. Gajleng. Gajleng newak hulu oray. Karawak beung oray teu dicekek bari ngagunakeun tanaga jerona. Orai ngalawan golosor awakna anu melit kai ngagolosor dipake melit awak budak. Bapa narikat rek nulungan tapi budak nyarek. Sabias pak, urang payunan we kunyalira. Cenah bari terus nyekek beuheung orai. Lila-lila awak orai leuleus nepi ka paehna. Sanggeus budak lepas tina belitan orai Ibrahim teh sirikna ngagalentoran Gilang. Caturkeun di hiji tempat bada isa di wewengkon perkebunan, kadenge aya sora areak eakan kawas nukeur moro bagong. Beuki lila eta sora beuki ngadeukeutan asup ka perkebunan anu dimandoran ku bapana Mawar. Sakabeh warga anu aya di bedeng kalaluar tapi harita salah saurang penjaga keamanan perkebunan datang bari haheho. Ngabejaan sangkan warga khususna awewe jeung barudak ulah aya nu kalaluar sabab cenah aya rombongan begal anu rek ngajorag. Mandor karna bapana Mawar ngadenge beja kitu teh gancang nyoren bedog rek kaluar.
tapi mawar anu geus make pakaian pangsit teh ngahalangan bapana. Bapak teh kedah lungsur antosan wae di bumi jeung ibu. Pokna baringan sacurelat ngebelesat luncat imahna. Hareupeun gudang perkebunan puluhan karyawan jeung buruh petik keur ngahadang para begal anu geus datang. Waktu para begal geus nepi ka hareupeun warga anu keur ngahadang, para begal langsung narajang. Nyantukna warga anu ngahadang teh teu walakaya teu bisa ngabendung, dalah teu saeutik warga anu tatu. Keur kitu gajleng, mawar ngagajleng ka hareupeun para begal anu keur dising hareupan ku warga. Darman pimpinan eta begal teh nya kakak seuri. Aya awewe geulis barudak. Tewak. Awas ulah di gua kieu sia. Keur pamajikanan kaula. Geura lawan kaula? Mawar nangtang. Darman ngadon nya kakak seuri tuluy nyampeurkeun ka hareupan mawar bari ngarontok. Tapi orokaya ngan sajorelat mawar ngahembatkeun peureupna peureup anu geulis ngahanca cukang irungna. Darman humarurung mundur bari nutupan irungna. Karasa irungna asa ringsek. Bangsat. Cenah bari marentah ka anak buahna. Tewak barudak, tewak. Anak buah Darman aya 10 urangna kabeh naraja ngepung mawar. Gajleng. Mawar luncat satengah ngalayang bari ngababadkeun dampal sukuna dipake ngababuk para begal. Tumi banang kabeh anak buah Darman anu kababuk pating jarengkang, lir ibarat anu kababuk ku godam. Barang ningali lawan lain lawan anu enteng-enteng. Gajleng, manehna kahareupeun mawar. Hayang modar sia. Darman hohoa. Sok kari bisa mah. Tembal mawar teuneun. Darman narajang belesat, bedog ngarek dipake ngahanca awak musuh. Mawar ngagilekeun awakna tu bedog musuh tengahakan angin. Darman malik bari ngahembatkeun deui bedogna kana beuheung mawar. Tapi ngan sajorelat mawar newak pigelang leungeun Darman. Leungeun musuh dicentok satarikna. Darman nyolontot ke hareup bari disampakeun tuur nyimojang nu geulis solontot. Musuh tisusut nyium taneuh, carehamna baloboran getih. Najan bari awuh-awuhan gancang cengkat deui. Bersat, manehna naraja ngagunakeun peureupna. Waktu peureup musuh aya di hareupeun beungeut mawar eta wanoja teh gancang miheulaan. Dampal sukuna dipake ngahanca ka kemplong Darman. Atuh musuh sosolontodan bari nahankan nyeri. Geus kitu mawar nusul tepus. Peureupna sajorelat dipake ngahanca careham jeung jajantungna. Teu anta parah deui si raja begal anu rek ngajarah ka eta perkebunan teh tiwas sapada harita. Anak buahna anu masih walagri gancang ngagarotong pimpinanana anu geus jadi layon. Sakabeh warga perkebunan harita pating paloho. Sanggeus ningali kasaktian mawar dina nying haripan raja begal anu bengis. Kabehanana ngarasa teu percaya kana kasakten mawar. Antukna sakabeh warga ngarasa reueus mibanda pendekar anu sakti. Neng, bapana norojol bade rutret ka luhur ka handap. Neng teu naon-naon. Mawar imut ngagelenyu. Alhamdulillah, Pak.
Kawas anu karek sadar, kabeh warga anu tadi pating polohok teh langsung ngegimbung. Mak ngegimbung mawar bari teu eureun-eureun malaruji, pon kitu deui bapana. Ngerasa reueus boga anak bisa nyalametkeun warga ti jalma-jalma jahat. Juragan, sadayana begal teh dibasmi ku Neng Mawar, dalah pimpinanna oge. Si Darman tibas, juragan. Ceuk salah saurang anak buah mandor karena bapana imut atuh ti harita kabeh warga perkebunan meredih sangkan mawar bisa ngalatih maranehna pikeun ngajaga eta perkebunan ti jalma-jalma jahat. Kasugri pamirsa, kacaturkeun di tempat sejen. Geus rek hampir 2 minggu Ibrahim jeung budakna Gilang aprak-aprakan maluruh Hasan. Tapi weleh can menang laratan saeutik oge. Harita keur aya di pileuweungan mapai-mapai jalan anu pinuh ku tatangkalan rejeung babatuan. Serek beak waktu berang Ibrahim asup ka hiji lembur anu rada gede. Ari Gilang ngicelik tukangeun bujur bapana. Gek dua anana dariuk dina bangku awi di hiji warung bari mesen dahareun. Terurat tereret. Anak jeung bapa teh anteng ngobrol bari ngopi. Di sabudeureun eta tempat tatangkalan rajeg bari emplok kuda daunan anu hejo. Ari di jero warung aya sababaraha urang lalaki marake pakaian jawara. Keur merhatikeun kanu anyar datang. Telila eta jawaraan opatan teh kalaluar nyampirkeun Ibrahim. Tuluy lujag lejeg bari nyepeng perah bedog anu ngagaplek dina cangkengna. Di mana si Laing? Cenah, anu saurang bari muril-muril kumisna. Ibrahim jeung Gilang tengah jawab dua anana jongjon ngopi. Di mana si Laing? Cek anu lainna bari najong suku bangku anu keur didiukan ku Ibrahim jeung budakna. Red, budak teh ngareret bari rek cengkat tapi bapana Noel. Atuh budak teh teh jadi cengkat na jung Ibrahim anu nangtung dituturkeun ku Gilang. Aya naon ieu teh kisanak? Cek Ibrahim leuleuy bari panonna neuteup seukeut ka eta lalaki anu aya di hareupeunana. Di mana si Laing? Eta jawara teh nanya deui menit teugeug tur bari poporongos. Kuring keur maluruh anu jadi dulur tembal jaka. Wayahna Andika kudu mayar heula upeti lamun hayang salamet. Cenah bari ngulinkeun bedog rek ningsieunan Ibrahim di ditu nama. Ibrahim teu loba carita dampal suku eta jawara teu dijejek satarikna bari teu dilesotkeun deui. Perutna ngablesat ngahancat tukang irungna. Tobat. Kelos ya. Jelema janggung badag teh nangkarak bengkang irungna balaboran getih. Ningali baturna nangkarak bengkang anu tiluan ngaralagas bedog. Gilang gancang maju bari pok nyarita. Uyos pak, urang payunan cucung ukleutik rek kalawan ka ula. Cek eta jawara bari nyungiseurikeun. Sebrut kabehananana rajang ngarontok Gilang, tapi eta budak mendingan sakilat luncat bari neunggeulkeun peureupna. Peureup Gilang ngahanca careha musuh anu saurang disusul tepus ku dampal sukuna kana kakemplong musuh. Gubrak musuh nanang karak tengah lawan deui. Maju dua anak kagok lah.
budak teh capek tangkawas kolot. Ningali lawan lain bantrak-bantrakeun belecet kabehan anak kalalabur. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, kacaturkeun deui di hiji tempat teu kendat-kendat jaka mikiran citragos hideung dina hatena mah asa ngancik we. Teu bisa leungit geus dua kali manehna tepung tapi cangkung si kaparengkeun ngobrol anu lila. Bari mapai-mapai lembur leutik manehna teu weleh kapikiran ku citragos hideung antuk nanepi ka hiji patempatan anu iuh. Gek manehna diuk luhureun batu anu demprak. Sajongjonan manehna ngadeureuhkeun cape bari nyarande kana tangkal kayu anu gede. Daun eurih satangtung jalma pating aroyag katiup angin anu ngagelebug. Soradang daunan pating karesek, silih tembalan eujeung recetna sora manuk di luhureun tatangkalan. Jaka neuteup antep ka tebeh kulon, neuteup sumirat cahya giwang kara anu ngagebur lir geni. Langit ibarat keur kahuruan beureum disimbutan ku mega. Endah lir ibarat di sawarga anu dipepaesan ku tujuh widadari. Ditambah recetna sora manu, matak dibelat ngadatangkeun rasa tengtrem anu pinuh ku kabagjaan. Kabayang keneh ku jaka mun manehna bisa ngobrol panjang jeung citragos hideung. Meureun bisa nepikeun amanat ti mawar, tapi geus dua kali manehna tepung jeung eta satria, teu sempet ngobrol anu lila. Leungit beungeut citragos hideung janggelek beungeut neng Erna anu keur maledogeun imutna. Gelenyu imutna mantak ngaruntagkeun jantungna. Giwangkara harita geus tunggang gunung ninggalkeun cahya anu nyembutan langit. Teu karasa cimata ngalembereh masihan pipina. Antukna jagab jaka boga pamadegan isuk pageto mah cenah maneh narek balik deui. Nepungan anu jadi lanceukna Ibrahim rek mentah saran hayang ngalamar Neng Erna. Teu karasa reup manehna peureum kasarean bari nyarande kana tangkal kai. Sajongjonan manehna sare dipepende ku recetna sora manuk anu barali. Waktu jaka keur tibra torojol guruna datang dina impian. Mane jentre guruna nyebutkeun yen dulurna anu keur dipaluruh ku manehna teh tayalian si targos hideung. Atuh korejat jaka teh hudang bari luak lieuk neangan guruna. Eyang, cenah bari gigisik sababaraha kali. Gek manehna diuk deui bangun anu hanjeul. Sajongjonan jaka ngahulang bari mikiran impianana. Naha bener si targos hideung teh lanceukna anu sarela ieu keur dipaluruh ku manehna? Antukna jaka nuluykeun lalampahanana. Salila leumpang manehna mikir naha kudu terus maluruh anu jadi dulurna atawa balik deui ka lanceukna Ibrahim. Antukna jaka milih balik deui rek nepungan Ibrahim sakalian rek ngabejakeun impianana. Peting ukur licaangan ku barak bakna bentang.
Mega bodas anu ipis mapaisan langit. Harita hitaragos hideung keur anteng neuteup lambak di basisir laut kidul. Aya rasa melang, rasa sono oge rasa hayang ngahiji ulah papisah deui jeung wanoja anu geus ngancik dina hatena nyatana mawar. Malah manehna geus panceg rek nepungan indung bapa namawar sagancangna. Jung manehna nangtung tuluy leumpang muru batu karang anu demprak. Gek diuk bari nyarandekeun awakna bangun anu nikmat. Sora angin ngadak-ngadak ngaguru. Kawas anu rek ngaruntuhkeun tatangkalan. Teukung sirila jang gelek, guruna datang di hareupeun manehna. Atuh si Tregos hideung teh nyuuh nyium dampal suku guruna. Mama guru, pokna. Gancang guru nangangkat si Tregos hideung nangtung bari pok ngomong. Hidap anaki, gerak tepungan eta wanoja anu geus jadi pangisi hate anjeun. Engke, anjeun baris tepung rejeung dulur-dulur hideup. Cenah bari corelat leungit. Si Tregos hideung luak liuk neangan anu jadi guruna. Gek manehna diuk deui bari ngomong satengah ngagerentes. Mama guru, hatur nuhun parantos dongkap. Poe beuki maju ka peuting ka Sugri, sora lambak beuki tarik ngeguru, sakapeung sora sasatoan peuting meni rame silih tembaran. Caturkeun di hiji tempat Ibrahim jeung Gilang anu masih keneh ngalalana harita geus rek muru balik, dua anana keur laleumpang di pileuweungan. Sakapeung bapa jeung anak teh nyusut kesang anu masuhan beungeutna ngahaja leumpangna teh rek norobos cenah ka perkebunan enteh. Budak teh teriuk-riuk, teu kaciri cape. Malah bangun anu bungah tur sumanget sebab baraha kali bapana ngajak leureuheul abi si cape, tapi budak teh teu daekeun. Di kajauhan katingali pasawahan ngeplak keur beuneur parena. Imah culcel, Ibrahim ngarasa bungah basa reureuheul di warung cenah. Sakedeung deui tereh panggih jeung lembur, urang neangan warung heula bari reuheula, ceuk Ibrahim ka budakna. Jumohon Pak, tos katinggal aya bumi, tembal budak bari ngecelik nuturkeun bujur bapana. Poe karasa tarik panasna ka Sugri. Tatangkalan oge kawas anu lalayu pon kitu deui karasana ku Ibrahim jeung Gilang sirahna asa ngaheap. Jauh di eta tempat kadengeh sora cai nyarelek atuh puguh dua anana ti buburan jat ato. Eh sora cai tah, cek Ibrahim. Cumuhun Pak, tembal Gilang. Teu sababaraha lila katingali aya susukan leutik, cai na maneh herang ngagenclang matak piuruyeun anu ningali. Puguh we. Eukeur mah Ibrahim jeung Gilang teh eukeur dina kahayaan hanaang, barang ningali susukan anu caina herang teh dua anana sari beungeut bari leguk ngarinum. Sajongjonan bapa jeung anak teh cari ngogo sisi susukan.
Diluhurin eta susukan sora manuk leuweung meni recet silih tembalan. Cangeh garjeng kasin tu patinggeleber silih udag. Geleber meraksa jodoh teuteup pinadahan anu gede. Ibrahim ngerasa tumanina panona teu ireun-ireun neutreup sakabehsa satoan anu aya di eta leuweung. Poma kudunya ke alam oge lingkungan anak ulah rek wani-wani ngarusak sok sana jan kumaha wae alasanana sabab alam teh tempat urang cici lamun alamna diraruksak pinasti baris ngadatangkeun rupa-rupa balai anu pohara gedena. Insyaallah pa, insyaallah tembal budak anu kawasa kacidang ngewaeunana ka umatna anu sok ngaruksak ieu alam. Monyet patinggal rajleng dina tatangkalan. Kadang bari ngarenyohan atuh Ibrahim seuri leutik ningserikeun pamolah monyet. Jung manehna nangtung dituturkeun ku budakna rek nuluykeun deui lalampahanana. Ari panon poe geus maju ka tebeh kulon cahayana teh panas teuing kawas tadi. Teliladu anana geus tepi ka hiji kampung anu teh sababaraha rame padumukna. Ibrahim luak lieuk neangan sugan aya warung. Rada anggang ti dinya kabeneran aya hiji warung anu masih keneh buka rek dua anana arireun bari gek dariuk dina bangku awi. Tukang warung awewe anu geus aya umuran keur beberes rek nutup meureun. Sampurasun, Ibrahim uluk salam. Rampes tembal tukang warung. Bade arangkat ka mana Raden teh? Ibrahim ngajelaskeun lalampahanana ka tukang warung. Telila tukang warung ngasongkeun cai enteh anu masih ngebul. Waktu Ibrahim jeung Gilang keur jongjon ngopi, si tukang warung nyarita yen peuting tadi di lemburna kadatangan begal anu bengis. Lian tinga jarah raja kaya oge para begal rek ngaduruk imah warga. Ngan untung cenah aya anu nulungan hiji satria. Saha mah satriana? Cek Ibrahim hayang apal. Den Jaka saurna mah. Tembal tukang warung. Ngadenge kitu Ibrahim jeung Gilang silih teuteup. Wanci rek asup kasorenakeun dua anana nuluykeun deui lalampahanana. Ayeuna urang caturkeun jaka anu keur leumpang rek muru ka lembur lanceukna. Ibrahim nya ka lembur lanceukna Ibrahim. Hari tarireuh di hiji leuweung bari nyarandekeun awakna dina tangkal kai. Lamunana mah kumalayang jauh. Beungeut Neng Erna kabayang teu bisa leungit. Dalah dina hatena geus buleud rek gancang-gancang ngalamar ka Neng Erna. Sanggeus tepung jeung Ibrahim. Dipependek ku hiliwirna angin peuting anu ngadalingding. Raengna sorasa topeuting teu karasa jaka reupeur meni tibra. Wanci kasubuhnakeun jaka nuluykeun lalampahanana teu sabar hayang geura nepi ka imah anu jadi lanceukna. Hayang nyaritakeun impian oge hayang geura nepungan indung bapana Neng Erna. Sora titiran luhureun tengkal kai meninggalak beger ditembalan ku sora tikukur rejeng caladi noktrok.
Kasugri pamirsa, urang cekapkeun geus kadir pedaran dongeng Kang Gilang dina judul Tepungna Tilu Jawara karya Yayat Ruhia. Urang tepang dongeng di enjing dina waktos sareng galura anu sami. Wilujeng kantun Waluya, Waluya dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda.